Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Urang tiasa tepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Mangga aduh nyangageun Dedemit Curug Sang Hyang. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Sok ah mangga mitra kaparayun. Sadayana. Nah, ada abah oge moal ngareremokeun ka si eta. Nanya so teh hayangnya howe atuh peda si eta los-los ka dieu. Ngan soal goreng patut mah ulah dipoyok yeuh. Darupa mah lain ka hayang jenisna. Tapi kersaning nu maha kawasa. Nu dihanyakalkeun ku abah mah kalakuan jeung carita anana. Luhur tinjak teh somong deui. Agul ku payung butut. Cek bah janta dari anak kera. Ampun paralun abah, dak kuring oge lain mayok kana rupa. Sarua bae jeung abah teresep kana kalakuanana. Ngan atuna jan kitu oge, dak embung kana goreng patut mah, mit amit. Oh, geus. Ken bae ari kitu mah da abah ge. Sapamadegan jeung maneh. Ngan kade bisi isuk jaganing ge teu aya naon-naon. Maneh teh sing waspada, sing apik dina nyarita. Cek bah janta teu kapapanjangan nyarita. Saterusna bah janta sakula warga gundreng ngobrol. Telat-telat nyaritakeun jalil jeung kalakuanana. Malah sakapeung bari diselangku sempal guyon gogonyakan ngageuh-geuikeun jalil. Kocapkeun di pipir imah, harita teh si Mas Nanjing Jalil keur narogel noong, bari ngadedengekeun anu ngobrol. Ngomongkeun Jalil, puguh we Jalil teh meni kekerot bekat ku amek, panas ku nyi eha anu moyok kamanehna. Jingna deui ku nenyok kanyataan kitu ge geus teg we, yen sanyana mah, bah janta teh ngabohong ka manehna. Sasat ngusir sacara lantip. Sangkan manehna teu tepung jeung Nyi Eha. Hah, kurang ajar atuh. Geuning banar muling teh lebokeun tetelo atuh. Ngabohong deuleu. Setan teh. Apes aing yeuh. Hayu. Balikan. Ceuk Jalil bari munur. Terus ngingkig init di heula. Si Masnan ngiclik paneuri manehna oge panas hatena. Da geuning nya bah janta teh ngabohong. Nyi Eha mah teu ka mana-mana da puguh ti tadi oge aya di imah. Gelo geuning bah janta teh kitu nya euy. Cik si Masnan sanggeus aya di jalan bari nuturkeun ka Jalil. Cik dewek oge asa beda karasana atuh. Matak maneh kudu boga otak ulah gancang percaya ka jelema kitu atuh. Bisi teh nyaho mah dewek teh nyeri hate deuleu. Ditampik sakajodogan ku kolotna, dihina ku jinisna. Awas yah aing teh lalaki langit lalanang jagat atuh. Cek Jalil bari ngacungkeun beureupna. Bener Kang. Kira ku rek eleh ku Nyi Eha. Awewe mah ti baheulana ge kumaha lalaki. Nah, ting, make kudu eleh, pelet we Kang. Arek ku dewek mah euy, rek dipelet jeung inungna sakalian. Bagus lah tak kudu kitu eta lalaki langit, lalanang jagat. Jalil jeung si Masnan terus lalempang mapai jalan satapak, ngajuk juga lemur dungus. Di jauh desa sat salemur keneh ngan imah bah janta. Kahalangan ku kebon sawo. Harita teh kaayaan peuting meni jembling. Langit rada angkeub loba mega hideung. Bentang anu temong ukur hiji-hiji. Jiga anu milu sungkawa ka Jalil anu keur meunang katunggaraan hate. Sajroning leumpang teh, si Masnan jeung Jalil terus-terusan ngupat bah janta jeung Nyi Eha. Kaceceup Jalil beuki banget asa dihina, asa disapirakeun. Komo ngadenge omongan si Masnan mah,
hatena asa ngagedur hurung kaduruk ku seuneu amarah. Akhirna jauga-anyauga imah Jalil reg duanana eureun nan maneh geus ngabelaan ka dewek atuh nohon euy gege maneh bakal menang buruhan ti dewek atuh ayeuna mah jigra balik dewek rek ngareureuhkeun hate panas yeuh. Na bari ngusapan dada. Sabar Kang. Perjuangan mah tara aya anu gampang Kang. Munnya akan lalaki ikhtiar Kang. Atunya pasti ikhtiar atuh. Jig gara balik atuh. Heglah Kang. Leos si Masnan balik dijajapkeun ku hiliwirna angin peuting. Dipirig ku sora jangkrik pikeun si Masnan mah teu amek teu hanyeleu. Da puguh geus boga taksiran ti angalna pantar Nyi Eha mah moal bet daekeun ka Jalil. Hari Jalil bus ka imahna datang-datang teh goledag ngagoler dina kasur. Anona culak cileuk neuteup lalangit. Pikiran kumalayang cuscos kanu teu pararubuh. Panas, amek, pusing. Sirah ngadadak liur jajantung ratug. Awakna asa bayung yang jadah deh si jantan kurang oyah itu awas ya daguan wales di aing nah naas naas teing awak teh mani ewe anusa huluin kunawan aing tebet pada nampi kuaiku awewe aduh cek Jalil ngagaran tes bari terus ngaguling kakenca. Udi blag deui kakak tuhu hese rek sare. Teu bisa tenang. Ingat bae kana panghinaan tibah janta jeung eh. Kacaturkeun isukna. Jalil teh jiga nu ngaradak gering. Najan geus nyaring oge teu kaluar ti kamar ngarengkol we bari disimut ku sarung belang. Inungna geus sababaraha kali ngageuingkeun. Tapi Jalil teu daek kudang. Akhirna parat sapoe teu bijil ti kamar. Bijil-bijil teh sareupna. Itu ge dihayungkung sarung bari muyung. Inungna melangeun terus nanya ka Jalil bisi gering. Tapi Jalil teu nemalan. Berbaluar balieur we. Tungtungna diantep sakarepna. Isukna kitu deui bae. Jalil teh nguluwut jiga anu bingung huleng jentul mikiran nasib. Nyah dina poe katilu jebul teh si Masnan datang. Tak gering maneh datang nan. Nah mending ampleng atuh. Jalil. Atuh nenyo sobatna datang teh. Melang tu dah Kang. Istilu poe daya ngalantung. Kunaon akang teh Kang. Cek si Masnan bari neuteup ka Jalil. Barabat atu Jalil teh cacarita. Ngabudalkeun isi hatena anu panas jeung kacida nyeri na kubah janta. Ketika teu daek dahar hese sare. Teu hayang incah teu hayang turun ti imah. Oh, mikiran Nyi Eha atuh lain lalaki ari kitu mah Kang. Kang, akalan sing nyanya ribogoh mah Kang. Sok kuing rek dibantuan lah. Masnan dari anak kerina nyarita. Kumaha atunan. Nyen surat Kang. Sok kuing urang anterkeun. Make jajampean we make pelet, make naon we. Jalil ngahuleng. Sumangetna nu geus pareum ngaradak timuel deui kasunut ku omongan si Masna. Lila-lila nyeh seuri terus nyarita. Beneran euy. Keun euy. Ayeuna rek nyieun suratna, anjeurkeun ku manehnya. Nya, sok wae lah. Leos Jalil ka jero imah gutrut nulis sakarepna we nulisna oge. Dina surat ngabudalkeun isi hate yen miharep ka Nyi Eha. Ajak hirup babarengan ngawangun rumah tangga. Sanggeus rengse nulis surat song dibikin ka si Masnan. Nan, bikin ayeuna jiga euy. Ulah dilila-lila atuh bisi bari manten atuh.
mun hasil engke maneh diburuhan ku dewek atuh. Lah, tong sok nguruskeun buruh da uing mah bebela teh lain ngarah buruhan, Kang. Tapi bener-bener karunya ka Akang anu keur lara tunggara. Deudeuh teuing lalaki raheut hatena. Cukur, cukur. Jig init atuh. Kenceling si Mas Nante init. Ajuk juga imah bahjanta. Dekat catur lilana di jalan, urang kocapkeun bae geus tepi. Kasampak teh aya anu keur sasapu di buruan. Mojang lenyang buukna panjang make sinyal. Haha, lah kadalah kabeneran aya di luar ya. Jeung deui pasti bapana keur eueuh di imah. Bagus, kabeneran imah yeuh. Jagaran teh sate si Mas Nan. Bari terus nyampeurkeun ka Nyi Eha. Barang geus deukeut. Punten. Mangga, geuning aya tamu. Bade ka saha? Nyi Eha nanya bari melong. Leungeuna nya kelan sapu nyere. Iye Neng dipiwarang nyangakeun serat tukang Jalil. Di song mikeun surat. Istu malah paha gedang heula ku Nyi Eha di tampanan bari kerung. Surat ti Kang Jalil. Jalil nu mana ieu teh? Anu goreng patut teh nya. Leuh, saur saha goreng patut, Neng? Sakitu kasepna. Nya ngan sakitu kituna kasepna teh. Teu kurang teu leuwih. Asnan ngabelehe manehna oge ngarti. Tapi gancang nyarita. Engal we buka, Neng. Aos lebetna. Nyi Eha nurut. Amplopna disoehkeun. Gorehel suratna kertas sacewir geus kuleuh. Ting mangih ti mana eta oge. Nyi Eha kerung bari ngilo surat. Nyeh seuri leutik. Teu atoh teu reuwas. Biasa we cara sasari. Geus kitu melong ka si Mas Nan. Hah, kumaha Neng? Antosan sakedapnya. Mangga. Si Mas Nan meni bungah. Gek diuk dina golodog. Ari Nyi Eha rurusuhan unggah ka imah. Nenyo galagat kitu, hate si Mas Nan jadi gede harpan. Panyangkan Nyi Eha teh bogoheun sarta narima kana kahayang Jalil da geuning teu nemongkeun sikep anu amek kalah suraseuri amis budi pikaresepeun. Mas Nan gede harpan. Tekung silila torojoal Nyi Eha kaluar deui bari mawa bungkusan mani rapi. Nyeh seuri bari melong ka si Mas Nan. Ieu bungkusan sangakeun kanu ngirim serat tadi nya. Omat ulah dibuka di jalan. Apa mali? Jung ayo naku dulu tepinya. Mangga Neng. Mangga. Permios atuh. Di senampanan bungkusan mah leos Mas Nande ini. Hate nak mani bungangang sama rukna hasil meri. Hari Nyi Eha nyerengeh seri. Bari jajab Mas Nan kupanete. Nyi Eha bari sisirian. Mitra kaum dangu, gancang na carita, si Mas Nan geus tepi ka imah Jalil. Kasampak teh Jalil keur ngabaheuhay dina korsi. Jiga na teh geus teu sabar hayang geura tepung jeung Mas Nan. Da buktina barang jol Mas Nan datang meni curing ha. Tepung Nan, kumaha cenah? Opna, itu nate bari ngorejat. Hasil, Kang. Ayo balasanan aya, sok we buka ku Akang. Mas Nan ngasongkeun bungkusan ka Jalil. Aduh, nah ieu mah surat teh mani. Kanal atuh. Surat naonan? Nya lain surat beureun Kang, kado boa. Cek Mas Nan. Kang, urang buka atuh. Mitra kaum dangu, bari jeung Ratu Jajantung dibarengan kuting saredetna hate, leungeun Jalil rada ngeleper muka bungkusan teh. Anabreh tetela pisan. Kaca eunteung jeung surat ti manehna.
Jalil ngahulang sajongjongan mah bari malong kana eunteung. Naon Kang? Kelonan. Naha ngirim eunteung si Jurig teh? Naon hartina atuh? Aduh. Mitah ngeunteung eta mah Kang. Sarua jeung ngahina. Be. Kumaha tuh? Masnan ngilu sedih. Manehna ge amek ka Nyi Eha anu nyaluntang kurang ajar. Tapi katerang-terangan kitu. Ya mah jelas ngahina atunan. Ka Akang teh mitah ngeunteung jadi jelas. Nanggap Akang teh goreng patut atuh. Kurang ajar kalah kabeuki wani ngahinana teh ka Akang atuh. Hiu. Belawar. Eunteung dibalangkeun kaburuan. Geuna kana batu rek kacana peupeus. Elingna mancawura awur-awuran. Jalil ngahegak bakat ku amek beungeut nu goreng patu teh beuki pikasieuneun. Panona malotot. Sabar Kang lah. Lain sabaraneun ukeu mah. Nah. Podaraneun atuh. Kang. Dunya geus daun kelor Kang. Lega keneh Kang, loba awewe nu hadehatena. Loba mojang anu teu mandang rupa jeung kakayaan. Watek jeung sifat jelema teu sarua Kang. Tapi rupa-rupa heuh jiga patot gamar. Eta mah si Eha we nu kitu patu teh. Anu sejen mah balageur Kang, bageur. Cek si Masnan ngalalemu hate Jalil. Lain si Eha wongkul. Dewek geus sabaraha kali dihina ku awewe euy. Geus loba deuleuk. Anu nganyeri ka dewek. Si Ijot, si Tio, si Utri, si Acin, si Jina kabeh ngahina ka dewek atuh. Malah aya anu tau moal nyebutkeun si Cakung ka dewek atuh. Ceuk Jalil bari ngakidir nafsu geus teu katahan meureun. Blek diuk setengah mebutkeun maneh. Terus kakerot. Masnan teu ngomong deui manehna milu ngarasakeun kana kasedih sobat. Manehna oge nyaksian. Memang nya loba anu nganyeri ka Jalil teh. Ngan saenyana lain nampik dumeh Jalil goreng patut. Anu teu dipikaresep ku balarea teh. Jalil teh luhur tincak. Sombong jeung resep ngadu ditambah deui kucuraling sok daek pulang paling pokona mah eueuh arahinana da cacak mun hade lampah mah ngajan goreng patut ge bakal loba anu resepeun. Jalil ngahuleng manehna muter uteuk neangan akal kumaha carana sangkan bisa males ka nyeri ka awewe-awewe anu geus ngahina ka maneh. Yes, omo keur panas hate mah kalah namahan busi. Ah, kurang ajar atuh setan teh. Anakna sarua jeung bapana ngahina ka aing teu eulem-eulem atuh. He, Masnan, cik oi, bantuan mikir atuh saha kira-kira anu daekeun ka dewek atuh. Ku dewek teh geus hayang kawin. Ya mah inung geus aih wae hayang nimang incu cenah isi tereh paeh aduh anak mang lebih geus dijajal Kang. Nu dosol geus lain eta mah anak dulurna atuh nu dosol mah urang Cijoho eta anu buuk nagaling geuning anu hideung santen mu seurina teh manis teh geuning nu sorana jiga cangehgar atuh wah Kang mah. Gimana ya jelema sorana kawas canggihgar? Sakitu ari taeun teh Akang mah. Ulah sok payak poyok Kang, pan geus puguh di poyok teh matak nyeri hate lain. Cek si Masnan bari nyereng. Jalil ngahuleng bari kerung. Maneh nang inget-inget anak mang lebe anu bieu dicaritakeun ku Masnan. Ras inget bener mang lebe teh boga anak awewe opat. Mucikal geus laki rabi, nu kadua geus papacangan, nu katilu halagasan. Ari nu kaopat mah leutik keneh. Hehehe, jigana mah cocognan. Heuh. Asa merenah kadinya mah euy. Coba we kumaneh pikirnan,
turunan mamaku hormat ngadahuk jeung putra lebe. Lah asa merenah nya euy. Nurub cupu. Nya euy cocok pisan aduh. Jalil berag deui ngadadak paromana marah mai. Sorot panon cahayaan lir langit anu anggeub ngadadak bengras. Oh, matak ge ulah wae kasusah, Kang. Eh, da loba keneh awewe mah. Hayu, urang ulin ayeuna. Sugan we nyanggut. Dangdan deui, Kang, nu gining sarta kade ulah poho. Jampe-jampe asihan jang jawokan. Atawa naon we lah. Wejang ti ayeuna ngarahasil. Benar. Benar pisanan, bagus. Kek daguan heula atuh. Mitra kaum dangu, leuleut sawatara waktu eta dua sobat teh geus laleumpang deui di jalan satapak. Ayeuna mah ngajug-jug ka imah Mang Lebe. Tunungguan peuting da hayang guragiru tepu. Pokona mah hayang jonghok we heula. Urusan itu ieuna mah engke we paneuri. Kung silila geus anyog ka imah Mang Lebe terus imasnan teh dititah ngintip heula aya eueuh. Barang geus sidik aya di imah tuluy duanana murut tepas. Tapi di dieu ge Jalil teh meunang kanyeri deui bae. Najan ngomongna teu kasar jeung teu garihal oge. Eusi namah sarua bae jeung Bah Janta. Niat Jalil teh ditolak, saeutik oge teh dibere harepan. Gue Jalil teh sedih, terus baralik jeung si Masnan bari mawa raheut dina hatena. Alah, ngejul deui wae nan, sarua wae euy. Nya bener yeuh, dewek teh keur apes atuh. Ih, lain apes, can untung Kang. Heeh. Sarua wae jeung gejol atuh. Leuleuhkeun heula Kang. Ulah geta sarupa teh. Awewe mah teu bisa disarentak. Kudu diapai-apai. Kudu diwanohan heula. Masna. Ah, nyawanan sia. Awas geus boga kabogoh wae atuh. Maneh sorangan jomlo deuleu. Sarua jeung dewek atuh. Hehe. Ulah salah. Caniat uing mah Kang Can. Tama matahan ka dewek gandeng aduh. Masnan jempe wanieun deui ngomong. Barang tepi ka pengkolan duanana papisah heula. Masnan balik ka imahna, Jalil muru ka indungna. Rek laporan yen manehna gagal deui bae. Hatena panas jeung kacaturkeun sorena. Irawanci tunggang gunung Jalil diuk dina korsi bari ngalamun. Pikiran kumalayang kamana meni hate teu waleh pating hareup panas. Malah akhirna mah jadi heureut pangharepan. Make jeung aya pikir rek mergasa kana geus nampi ka manehna. Tapi barang dipikir deui asa moal aya gunana. Keur kitu jol indungna nu katelah maurwi nyamperkeun gek diuk. Maku ari geus sulang jantul teh Jalil. Kunaon atuh maneh teh? Heh, ari mah kawasan teu ngarti wae atuh. Kukuring teh sedih mah ditambah ku panas hate. Biar aku mah teu nyaho atuh boga anak dinyinyeri ku batur atuh. Mah saha anu kumawani nganyinyeri ka maneh teh saha? Mani balagug teuing. Ini teboga cedoknya. Saha maneh teh panturunan mamaku deuleu. Wah, wabinana atuh eueuh. Kalah pada ngajebian atuh. Mun mamaku hormatna aya keneh mah, nya pantes we pada ngajenan oge. Ieu mah kari dongengna wungkul. Naon atuh? Maurwi ngahuleng. Hatena rada kaduruk ngadenge omongan anakna kitu teh. Paingan Jalil kacida somong na jeng sok agul ku payung butut da gening warahan inu. Sabot Ma Urwi ngahuleng. Mak, hari uing kaset atau hengtel atuh.
Obat, Gusti. Nah, makin nanya gitu. Nya kasep, dulu kasep. Piraku kudu disebut gelis onaman. Pananeh teh lalaki, jali lalaki. Yeay. Ari lalaki teh mah. Tapi asa aya anu kurang atuh. Ye, manusia mah anu leuwih kabeh ge kurang wae. Contohna atuh. Ya nu beunghar kurang sehat. Nu sehat. Nu sehat. Naon kurangna atuh? Aya nu sehat kurang duit mah, kurang kasenanganna, kurang harta bandana, kurang-kurang pokona mah jelema teh loba kakurang we. Eueuh anu leuwih kabeh oge eueuh. Malah aya anu kurang ajar sagala. Bajan ta anu kurang ajar mah atuh. Nya heueuh. Mamatak ulah leutik hate si ayeuh. Maneh teh kasep ganang gagah beunghar deui. Jaba turunan menak. Tapi nah nasib uing kieu wae atuh mah. Unggal awewe anu dipikahayang kalah ka sarieuneun atuh. Malah loba nu ngahina. Tuh si Eha mah make ngirim enteung sagala rupa atuh. Ka uing teh mitah ngaca hartina nganggap goreng patut. Awas beungeut buta. Rautaneun cenah. Hah? Saha nu ngomong kitu teh? Saha? Si Eha atuh. Si Eha anak si Odo? Lain. Atuh eta mah lamut kemeh, budak satapak ieu mah anak Banar Muning, anak Bah Janta atuh. Oh, anak si Janta. Wah, si eta teh kurang deuih. Kurang naon teh ari si Janta teh mah? Nya heueuh. Kurang ajar teh deuleuh. Lebokeun jurig nu kitu mah. Nah, amat ngahina teuing ka anak emak. Mun mah ngora keneh mah dipelet tah si gejul teh. Ah, kutang mah boga pelet atuh. Heh, maneh mah moal nyaho deuleuh. Yeuh, bapa maneh oge baheula teh basa direremokeun ku kolotna. Ka emak teh ngahinana teh luar biasa. Tapi ka nyebutkeun jiga cengcerengan ka duruk ka emak teh. Tapi emak mah teu leutik hate, teu eleh geleng. Dipelet ku emak teh. Tapi ka nyemah bari nongeng. Harita datang, harita ngajak ka lebe. Tuh, eta teh tapak pelet. Borojo we maneh. Cekna Urwi beki aksi papeta dariana keur. Nyai-nyai hate Jalil caang deui asa seger ngadenge indungna boga pelet mah. Diukna ngiset ngadeukeutan ka indungna. Nyaan mah boga pelet atuh wariskeun ka uing sabab uing oge nasib teh teu beda jeung mah bareto atuh pan ku Bah Janta mah disebutna oge muning pegang uing teh piraku mah teu nyeri yeuh si Jalil anu sakieu gagahna disaruakeun jeung muning atuh malah pamahal keneh muning basana oge cik narek ngeunah boga anak dihina kitu atuh sok bere pelet uing teh mah kabeh mojang nu aya di lemur dungus kuing arek dipelet tuman atuh Jalil tah kudu kitu ari jadi lalaki yeuh ulah kumeok memeh dipacok ulah mako memeh nanggung ulah seungah samemeh ngalengkah naon-naon oge ye kudu pait heula deuleu kudu pait heula beri ibarat hayang salak kudu daek heula ka cugak ibarat hayang nangka kudu daek kana geuta ibarat hayang dahar kejo kudu daek heula nyanggu daek usaha tak iya oge kitu urang mah kahayangeuna kudu daek ikhtiar heula yeuh halus halus pisan ari boga karep kitu mah yeuh heeh atuh tapi geuwat mejakeun atuh mana peletna kuing mah salamur rek dipelet kabeh atuh ih sarakah teuing ngaranana ari kitu mah yeuh kumaha mun jelema salamur bogoheun kabeh kumaha ngawina deuleuh maneh bakal kawalahan bae sina nyemah bari nongeng pan geus nongeng mah babari atuh kali kieu ih ayeuna naon-naon teh malang kami mah yeuh bisi maneh anu nongeng tah mak mah geuwat mana peletna atuh mak Urwi ungut-ungutan memeh ngomong neuteup heula ka anakna. Geus rada lila hok ngomong leuleuy tapi daria Jalil
dengekeun kumane. Mana teu boga telet, da teu butuh. Tapi ulah eleh ku sakitu jeung ulah rek leutik hate jig init ka pasir logor ka ditu. Bibinya teh aya keneh aki maneh nu katelahna aki kasam. Tah aki maneh jago pelet mah yeuh. Sagala ge aya di dinya mah aya tong sieun. Ari nunjuk ka kidul nuduhkeun ka pasir logor. Wah, nyaan eta teh ngaki piraku kolot ngabobodo ka anakna yeuh. Mah ge nyeri. Nyeri ngadenge hidap di kitu-kitu ku batur teh ieu piraku rek cicingeun. Ji gera init isuk hade pageto hade ayeuna ge alus pisan teu kudu mamawa batur. Ulah mamawa si Masnan. Mending oge sorangan we ngarah jongjon. Long atuh hate Jalil teh ngemplong. Bungah anu taya papadan. Pangharepan bijil deui lantaran asa manggih jalan anu ngabulungbung. Kukuh manehna teh geus lila hayang ngabogaan elmu. Pikeun meruhkeun sakabeh musuhna. Pikeun nalukeun sakabeh wanoja anu geus nganyerikeun ka dirina. Mak, boro-boro perang atuh ajan beuting oge uing marek init. Tapi uing hayang nyaho heula. Saha aki kasam teh? Ae, maka nanyakeun saha? Ieu eta teh aki maneh keneh. Ngan lain aki tegas, da aki tegas maneh mah geus maot. Aki kasam teh adina aki maneh. Tapi tong sieun sabab emak diroroku aki kasam. Malah basa emak kawin jeung bapa maneh oge yeuh ngurus teh aki kasam. Jadi ka maneh teh moal asa-asa nganggap incu pituin. Sip atuh. Jalil ngacungkeun jempol. Nya, jig-jig init ayeuna. Mitra kaum dangu. Jadi engkekeun deui harita keneh Jalil teh gesat-gesut dangdan. Teu lila oge geus saged. Inungna nyerengeh seuri atoh nenyo anakna hudang deui sumangetna. Sabab kaluman nenyo anakna nguluwut wae. Tah kitu ari lalaki. Jig guma didoakeun pisan. Wayah anak kuing ditinggalkan heula atuh mah. Nya jig-jig sing hasil. Bejakeun ka laki maneh. Sarta kudu terang-terangan ulah aya hal anu disumput salinungkeun. Wae atuh mah. Bra Jalil miang ngajug-jug ka pasir logor. Hatena pinuhku pangharepan. Ari inungna ngajanteng di lawang. Neuteup anakna nu ngaleos init rek nepungan nu jadi akina. Kebat lampahna Jalil, manehna leumpang sorangan ngajug-jug ka pasir logor. Maksudna rek menta tulung ka akina, nu katelah aki kasam tea. Di jalana teu sumpang simpang estu husu, sabab hayang guragiru tepi ka nu dijug-jug. Tapi da puguh jauh. Di perjalanan tereg eureun heula diuk dina jukut bari mencetan bitis. Angin leutik ngahiliwir nebak ka radang daunan. Manuk recet bisa rada. Estu matak betah jeung matak waas. Ari Jalil teu bisa ngararasakeun endahna alam. Lantaran alam pikiranana keruwet. Pusing mikiran nasib anu dihina wae ku paramojang. Rata-rata terang-terangan nolak. Nampik sapa jodogan. Awas ya. Engke mah moal aya anu bisa nolak kana kahayang aing atuh. Rasakeun kumarane mun nolak di podaran ku aing mah. Dikira aing eueuh kabisa. Pek sia daragoan sing tenang. Engke mah kabeh oge moal burung nyemah bari nongeng. Geus nongeng mangareunah karidik keulkeun. Bakal galeut menta dikawin atuh. Sok. Narongeng atau cek Jalil ngomong sorangan bari kekerot deh dina sawangan kacipta kaimah naloba awewe nu datang bari rawah riwih cirik menta dikawin geus nekat moal rek dilayanan sina karasaeun nyerina anu ditampi nyeh Jalil teh seuri sorangan jiga anu gelo anyar geus reureuh tina kacape bralempang deui mani ngagedig teu nolih kana kacape. Kesang nagis ngucur napas nangah hegak. Jalan anu disorang nanyak mudun, suku mani canggel asalungse. Nya akhirna, jog anjog kanu dijug-jug horeng pasir logor te jauh. Didinyangan ayak sababaraha imah.
Apa bahkan hari aki kasam imana mencal kayuhan kutangka caringin anu ngoyupuk rada hiem geuman ni caneom. Jalil bungah lantaran tika jauhan oge aki nagis katembong ayakir sasapu di buruan kaciri gis rada bongkok da nangtung na henteu ajeg. Aki, aki atuh cek Jalil baranggok oge gegeroan ka aki. Atuh rek aki kasam teh eureun sasapuna ngareret ka Jalil nu kakara jebul. Nyeh aki kasam teh seuri, lung sapu nyere teh dialungkeun terus nyamperkeun ka semah nu kakara datang. Yah aya teh, aya naon datang ka dieu? Aki, ieu teh uing atuh. Jalil teh apan incu aki, pan uing teh anak mah uri teh lamur dongos atuh. Oh, aki oge rada inget, ieu teh incu aki heuh bae. Yang jadi rek naon ieu rek lila jadi ta salaman heula atuh ki ieu uing incu aki nyangakeun sembah pangabaktos atuh cek Jalil bari terus ngarawu leungeun aki kasam sasalaman tapi kasar jeung rusuh nya make jeung dicium sagala bau lehon jeulil ah aki mah nyanteu atuh da uing mah geus teu lehoan. Heuh syukur nyampe juga jero. Heureuh weh heula aki rek ngangeuskeun sasapu. Itu kalakai caringin meni ngayang. Teu kaur bersih duda. Loba deui loba deui. Bari nunjuk kana hanca pagawe. Atuh da aki mah nyeun imah teh bet handapkeun tangka caringin atuh. Jadi we buruanana bala ku caringin. Hayang ulah bala mah tangka caringinna tuar. Keun uing ge daek nuarna atuh. Ih salah gede nuar tangkala kai itu bubuk maya kuduna ge melak lain bet ngaruksak tatangkalan juga gede gunanya ye loba mangpaatnya kade ulah sok rusuh nuar macam ngaruksak eda deh su abala ku kalah kai mah gampang benang ku disapukeun jiga ka jero heula ge aki rek sasapu heula ye ah mun uing teu cape mah dibantuan ki ah kita kudu teu kudu rek dibantu mah isukan we jiga ka itu Jalil nurut kalacat mancat kana golodo gek diuk dina bang baru ngadaweung bari ngareureuhkeun kacape. Panona melong ka aki kasam anu geus ngosrek deui sasapu. Hiliwir aya angin leutik karasa tiis kana awak, asa nikmat matak seger. Manuk receh dina tangkal caringin meni teu aya repeh. Guguh we matak betah dumanina. Ari ret kaburuan mani lalening hawa na seger pi kabetahin. Hehe, ya bener api si aki teh ya. Cinta kebersihan si aki mah. Dicontohin ya. Cek Jalil barini tenan kasabudirin imah aki kasam anu bararsi. Tatangkalan loba buah bapang rawei. Gedang germejeh na lebut. Areuy hui manis ngaguyur. Tangkal hiris karek kembangan, tangkal cau meninga jajar, malah aya nu geus kolot cauna. Kitu deui aya nu karek morojol jantung. Tekung silila jol aki kasam katepas, jiga namah sasapuna geus rengse, nyeh seuri paromana marah mai. Atoh jigana teh kadatangan incu ti lembur. Ulah dina bang barung diuk teh matak nongtot jodo. Cik aki kasam bari melong ka Jalil. Puguh Jalil teh asa kasiniran. Puguh heueuh manehna mah nongtot jodoh, malah teu nongtot nongtot acan da lebeng teu aya nongol. Ah, buahnya ki. Da uing macan aya wae pijodoeun teh. Boro-boro nongtot teu ngelol-ngelol acan atuh. Ya heueuh macak tong sok diuk di lebang baru, ngahalangan jalan onggo hiling-hiling pina. Akhirnya ngaliwat. Jung Jalil cengkat terus ka jero gek diuk dina kursi hoe. Anu geus leucir barang didiukan ngarekot disada da geus rada reyon kawantu geus kahot pisan gek aki kasam ge diuk ku siwal ngabijilkeun dompet bako jeung padudan tina saku kampretna emeh ngobrol teh ngadedetan heula sungut padudan ge jeung saha di dieu teh jiga tiiseun mani eueuh batur atuh panjubare teh ge aki masorangan. Sebab nini mahnya geus maut. Pantes we diisin oge sebab incu jarau. Anak aranggang pamajikan geus teu aya. Temalna cekes ngahurungkeun paneker. Terus nyengeut padudan peledug haseupna mulak kaluhur. Kaameu meni bau nengnong.
Cager, kalah Indra. Hanya kal kabujeng neng. Dinten ayuna, dinten anu kadua urang cekakeun deui ka dieu. Hapunten timang barna nu mangdongengkeunana, dongeng anu judulna Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Deksa. Insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.